Wanci Allah ngalatih diri dina bulan Ramadan geus kaliwat. Mun umur dibere panjang kiwari tinggal prakna nyorang 11 bulan nu geus datang. Sing semangat jeung ulah epes meer. Ingat pan aya Allah nu salawasna nang tayungan hirup urang. Dunya teu loba jiga batur tong hariwang jeung aral subaha. Mending lobakeun ibadah. Hirup di dunia mah kabeh ge mualila. Keun jaga estu Allah bakal ngaganti ku kanikmatan nu taya bandinganna. Loba jalma nu disanjung pedah dunyana luyuh layah tapi hatena paciweuh jeung kasusah. Ati pabeulit jeung urusan duit. Hirup loba digogoreng jeung dinyanyeri ku batur omat ulah dibales. Justru eta kasempetan keur nguji hate urang. Rada nyelekit kanu ati mah jalma karana ge jalma hirup wajar mun ngarasakeun kanyeri hati. Pan ngeunahna sehate ku geus ngarasakeun agering. Rek kumaha ngarasa ngeunahna hate lamun teu ngarasakeun perihna hate. Nyieun kahadean ge sing ati-ati. Utamakeun kaikhlasan hate. Mun eueuh maksud ngajak batur kade, tong sagala hayang kanyahuan ku batur justru eta nu mawa cilaka. Gera deketan Allah ku jalan ibadah anu khusu. Gera beresan hate ku jalan lobang nginget-nginget dosa. Gera lobakeun kahadian keur bekel jaga urang balik. Prak. Gera itung umur etang yuswa ayeuna sabaraha taun. Geus loba amal keur bekel jaga di akhirat. Nah yakin hirup bakal salilana. Yakin moal balik. Ridho mun anak turunan urang kabeh digebruskeun ka neraka. Naha sanggup nya hareupan panasna seuneu neraka. Rek iraha atuh eling lamun lain ayeuna urang keur hirup di alam dunya.